قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Mantenate Allah nu ngajadikeun, anu ngawujudkeun, anu ngarupakeun. Mantenna kagungan jenengan-jenengan anu sarae. Salamina taat patuh ka mantenna naon nu aya di langit sareng di bumi. Sareng Allah teh zat anu maha gagah tur maha bijaksana. Al-Hasyr ayat 24. Napak dina dadam lanana,